Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala hijratan nabiy ibtida'a tarihil Islam. Wa tasahabi tabdili wa tasyrifi li asrari wa hikamina idzam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdoli man hajara wa afdoli imam wa ala alihi wa ashabihi al-a'immatil a'lam wa masabihi dzulam amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddata syuhuri indallahi isna asara syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arbatun hurum. Dhalika dinul qayyim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna zamana qad istadara kahayatihi yauma khalaqas samawati wal arda. Asanatu isna asara syahra. Minha arbatun hurum. Salasun mutawalliyatun dhul qodati wa dhul hijjati wal muharramu wa rajabun mudarrun alladhi baina jumadi wa sya'ban. Hadratal mukarramin wal mutaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat, sinarang dimulyakin ku Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos. Dugi kana taun anu enggal ieu, tos ngalangkungan kana taun anu sateu acana. Mugia sagala rupi amal ibadah nu tos dilaksanakeun ku urang dina taun tipayun, sing didamel amal ibadah anu ikhlas, sing didamel amal ibadah anu makbul, ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sagala rupi kabahan, kacacadan urang dina amal, sagala rupi kalepatan urang dina amal, sagala rupi katoledoran urang dina ibadah, mugia ku Allah sing dihampunten. Sagala rupi kalepatan urang, kasalahan urang, dosa perdosaan urang anu berhubungan langsung sareng Allah subhanahu wa ta'ala, mugia ku Allah sing dihampunten. Oke, mugia ti ayeuna kapayun. Dugi ka salalawasna saendeng-endeng. Sagala rupi amal aktivitas urang, ucap rengkak tingkah paripola urang, didamel ucap rengkak tingkah paripola amal-amalan anu sae. Sagala rupi kalepatan urang, kasalahan urang, kakirangan urang, katoledoran urang, kagagabahan urang, dina taun anu tipayun, dina taun ayeuna, sing teu kaulang deui. Amin. Sing tiasa ditunda, sing tiasa disimpen, dipiceun, digentos ku ucap rengkak tingkah paripola amal-amalan anu langkung sae. Para wargi anu kusim abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Saya tosna etangan sasi, munggu Allah subhanahu wa ta'ala eta seueurna aya 12 sasi. Tina sasi hijriyah anu seueurna aya 12 sasi, eta aya 4 sasi nu diistimewakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, anu dispesialkeun ku Allah. Ti antawisna nyaeta sasih Muharram. Sasih Muharram eta ngarupakeun sasih anu istimewa. Sasih Muharram eta ngarupakeun sasih anu mulia, nu diagungkeun ku Allah, dibedakeun ti sasih-sasih anu sanes. Naon margina nu mawi Muharram dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, diagungkeun, diluhurkeun, dilangkungkeun, dileuwihkeun ngunggulan ti sasi-sasi anu sanesna. Sabab dina Muharram aya Asyura, aya dintenan anu ka-10 tina sasi Muharram.
dintenan anu ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala, ngalipat gandakeun Allah Subhanahu wa taala kana amal-amal ibadah nu dilaksanakeun dina eta dinten kalawan tikelan-tikelan anu teu aya hinggana. Kumar gisa kitu, mugia dina Asyura engkin anu bakal kapajeng ku urang, mugia sing dieusi ku urang kurupa-rupa ibadah. Amin. Mung di kalangan ulama aya ikhtilaf, aya perbincangan pendapat, aya perbedaan pendapat tentang penyebab naon margina numawi disebat Asyura. Penyebab disebat Asyura, penyebab dinamian Asyura. Menurut sebahagian ulama, numawi disebat Asyura margi ieu teh kaping 10 tina sasi Muharram. Kumargi kaping 10 anu ka 10 dintena tina sasi Muharram numawi disebat Asyura. Ieu kaseuseuran ulama nu ngagaduhan pendapat sapertos kieu. Leres. Mohon. Mung menurut sebahagian ulama numawi disebat Asyura kalau kasabaraha kadua, margi Asyura eta ngarupakeun anugerah anu kasapuluh nu dipasihkeun ku Allah kanggo umat Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyura eta ngarupakeun anugerah anu kasapuluh, ngarupakeun kurnia anu sapuluh, anu kasapuluh, anu dipasihkeun ku Allah spesial kanggo umat Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana nu sapuluh teh? Pertama sasi Rajab nu disebat Syahrullahi Ta'ala Al-Asab. Sasi Rajab kanggo umat Kangjeng Rasul eta ngarupakeun sasi anu teramat sangat istimewa. Ngarupakeun sasi nu teramat sangat mulia. Ngunggulan ka sasi-sasi anu sanesna. Unggulna sasi Rajab ti sasi-sasi anu sanesna kapadli hadhil ummati ala sa'iril umam. Sapertos ngunggulanana ieu umat Kangjeng Rasul ka umat-umat anu sanesna. Kadua sasi Sya'ban. Sasi Sya'ban kanggo umat Kangjeng Rasul, spesial kanggo umat Kangjeng Rasul eta ngarupakeun sasi nu teramat sangat istimewa. Sasi nu teramat sangat mulia ngarupakeun anugerah anu luar biasa kanggo umat Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unggulna sasi Sya'ban ti sasi-sasi anu sanesna kapadlin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ala sa'iril anbiya. Sapertos ngunggulanana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka nabi-nabi anu sanesna. Lajeng katilu sasi Ramadan. Sasi Ramadan kanggo umat Kanjeng Rasul eta ngarupakeun sasi nu teramat sangat istimewa, ngarupakeun anugerah anu luar biasa, sehingga eta sasi disebat Ramadan. Margi sasi ngaduru kana dosa nu kalintang pisan sesahna nu teu tiasa dikaparatan ku naon-naon, teu tiasa dikaparatan ku wudu, teu tiasa dikiparatan ku salat, tetiasa dikiparatan ku jakat, tetiasa dikiparatan ku ibadah-ibadah anu sanes, ku Ramadan mah tiasa kakafaratan. Dosa nu tetiasa dilebur ku anu sanes,
ku Ramadan mah tiasa dilebur, tiasa dihapus, tiasa hancur, tiasa hilang, tiasa leungit eta dosa. Tiasa dihapus ku Ramadan mah. Numawi disebat Ramadan, ngaduruk kana dosa. Numawi dina penghujung Ramadan eta diakhiri ku naon? Kunaon? Penghujung Ramadan. Terakhir Ramadan, seep bulan Ramadan, Idul Fitri. Jami'il muslimin wal muslimat dina sabada ngalaksanakeun rupa-rupa aktivitas amal ibadah dina sasih Ramadan, nginjak kana sasih Sawal. Leres. Nginjak kana kaping hiji Sawal, eta sadayana kembali kana kasucian, ibarat murang kalih anu enggal dilahirkeun, suci deui, bersih deui, seep deui naonana dosa, dosana. Sagala rupi dosana teh bersih deui, ical deui kunaon? Ku Ramadan. Leres. Kembali kana kasucian, ibarat murang kalih anu enggal dilahir, anu nembe dilahir. Kembali deui kana suci, kembali deui kana tetuah teu naon, teu dosa. Da sadayana dosana seep ku Ramadan. Dosa anu berhubungan langsung ka Allah Subhanahu wa taala, ancur seep ku sagala rupi aktivitas nu dilaksanakeun sapapanjangna sasih naon, Ramadan. Dosa nu berhubungan sareng papada jalmi nu disebat hablum minan nas, seep ku musofaha, sili penta naon, maaf, sili suhungkeun naon, hapunten, sili saling memaafkan, saling hapunten. Leres. Unggulna sasi Ramadan ti sasi-sasi anu sanesna kapad lillahi ala khalqih, ibarat ngunggulanana Allah kasahana ka makhlukna, teu tiasa dibandingkeun bakatingku utami-utamina, bakatingku agung-agungna. Kaopat Lailatul Qadar. Lailatul Qadar eta ngarupakeun wengian anu teramat sangat istimewa. Lailatul Qadar eta ngarupakeun wengian anu teramat sangat berharga, ngarupakeun anugerah anu tiada tara, spesial kanggo umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Lailatul Qadar eta langkung sae tibatan 1000 bulan. Khairum min alfi syahr. Leres. Mohon. Lajeng kasabaraha kalimah Yaumul Fitri, dintenan Idul Fitri, dintenan kembali kana suci kusabab segala rupi dosana, seep kunaon? Ku Ramadan. Rupa-rupa amal ibadah nu dilaksanakeun dina sapapanjang nasasi saum sasih Ramadan, sehingga nginjak kana hiji Sawal teh seep segala rupi naonana dosa-dosana. Idul Fitri, dintenan Idul Fitri disebatna Yaumul Jazail Aufa. Lajeng kagenepna Ayyamul Asyr, dinten-dinten anu 10 nu aya dina sasi Dzulhijjah. Kaping hiji dui ka kaping 10 eta ngarupakeun anugerah nu teramat sangat berharga, ngarupakeun karunia spesial kanggo umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu kedah diisi kurang ku rupa-rupa amal ibadah. Leres. Mohon keberihan urang mah teu berangkat ibadah naon haji atuh eusi eta waktos anu berharga teh ku urang kuwarnaning ibadah anu eta dinten disebutna ayyamu dzikrillahi ta'ala. Lajeng kasabaraha ka 7, katujuhna dintenan Arafah, eta dintenan ka salapan tina sasih Dzulhijjah, dintenan patepangna Nabi Adam sareng babu Hawa, dintenan Arafah teh nguninga Nabi Ibrahim, tos jelas nguninga bahwa leres-leres eta impenan teh piwarang ti Allah Subhanahu wa taala, leres-leres parentahan ti Allah Subhanahu wa taala.
wa ta'ala. Dintenan Arafah ngarupakeun dinten anu teramat sangat berharga, ngarupakeun dinten anu teramat sangat mulia, dinten anu teramat sangat istimewa. Anugerah anu dipasihkeun ku Allah khusus spesial kangge umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala ngalipat gandakeun kana ibadah-ibadah nu dilaksanakeun dina dintenan Arafah, sehingga saumna ngaparatan kana dosa 2 tahun. Lajeng dintenan Idul Adha, dintenan Idul Kurban, Idul Akbar, Yaumun Nahri, leres. Mohon. Eta ngarupakeun dinten anu teramat sangat istimewa, ngarupakeun dinten anu teramat sangat mulia, anugerah ti Allah Subhanahu wa taala anu puhara agungna, anu dipasihkeun spesial kangge umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leres. Lajeng ka salapan. Kasalapanana dintenan Jumat. Dintenan Jumat ngarupakeun dinten nu teramat sangat istimewa, nu dipasihkeun ku Allah khusus ka umat Kanjeng Rasul, ka urang sadaya. Nu mawi dina dinten Jumat ku urang kana dieusi rupa-rupa ibadah, seueur ibadah-ibadah anu spesial anu kedah dilaksanakeun dina dinten Jumat wengi Jumat. Yaumul Jum'ah disebutna Sayyidul Ayyam, rajana ti dinten-dinten anu sanesna. Tah kasapuluhna Yaumul Asyura. Kasapuluhna teh dintenan Asyura. Leres. Anu mawi disebut Asyura teh janten menurut sebahagian ulama anugerah anu kasabaraha anu kasapuluh. Anu dipasihkeun teh spesial khusus tantos kangge umat Kanjeng Rasul. Wungkul kangge umat Kanjeng Rasul mah beda nu 10 eta teh. Luar biasa, jadi anugerah nu puhara agungna. Asyura eta ngarupakeun dintenan nu teramat sangat istimewa. Nu teramat sangat mulia, nu teramat sangat agung, sehingga Allah Subhanahu wa taala ngamulyakeun, ngagungkeun, nikal-nikalkeun kana ganjaran ibadah nu dilaksanakeun dina Asyura. Saumna dina Asyura eta ngaparatan, ngahapus kana dosa sataun. Nu mawi wayahna we kedah matoskeun dina Asyura mah urang kedah naon? Saum. Kupurihan ayeuna henteu. Aya nu saum ayeuna? Ya. Ditika yakin teu aya naon ge. Saum dina ieu mah pan dina naon? Dina Muharram. Dina kaping nu mana bae. Leres. Eta sami sareng saum sasasi. Dina sasi anu sanes. Upami dina kaping hiji mah benten deui. Na kaping hiji mah nya? Kaping hiji disarengan ku kaping 30 naon Dzulhijjah, atawa nepi 29 Dzulhijjah, akhir Dzulhijjah. Eta mah ngaparatan kana dosa 50 tahun. Leres. Saum dina Asyura ngaparatan kana dosa sataun. Luar biasa. Jadi nya upami urang teu saum teh. Menurut sebahagian ulama, numawi disebat Asyura margi Asyura eta ngarupakeun 10 anugerah anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka 10 para nabi. Janten dintenan Asyura teh eta ngarupakeun dintenan nu teramat sangat istimewa, nu janten anugerah nu dipasihkeun ku Allah ka 10 para nabi. Leres. Mana pertama
Allah subhanahu wa ta'ala aja wajara nampi kena tobatna Nabi Adam alaihissalam. Iya ayah bahasa tobat ke Nabi Adam, sanes pisan Nabi Adam midamal kena dosa. Nabi Adam nuang kena buah huldi, sanes ngarupakeun suatu dosa. Sanes dosa. Leres. Dan Nabi Adam nuang kena buah huldi, eta lain nyulayaan, lain ngalanggar aturan Allah, lain ngalanggar larangan Allah. Dan Nabi Adam sama sekali teu emut, dan Nabi Adam ku Allah dihilapkeun. Kamu contoh pikeun urang turunan saha Nabi Adam. Leres. Jadi urang salalawasna kudu muntang we ka Allah. Nya? Nyuhungkeun pangraksa ka Allah. Tina godaan-godaan saha setan. Emut. Seorang nabi, seorang rasul, sopiullah. Jami anu diselir ku Allah, nyata Nabi Adam alaihissalam. Benang ngagoda ku saha setan. Kitu kanggo contoh. Mun upami Nabi Adam teu nuang buah huldi, moal gereyek kieu urang di alam dunia. Leres. Dan Nabi Adamna ahli surga, dan Nabi Adamna di surga. Mohon mau nyebarkan turunan. Nya. Nya. Mohon. Nyapan. Urang we saum. Nuju saum teh datos diserang teh atos panen. Nya. Tos capek haus kacida dongkap ka bumi teu emut dararasaan teh sanes sasih naon saum raraosan teh sanes nuju saum lagu we ditotor bahkan tina tekona bekating ku naon-naonna haus-hausna eta nuju midamal dosa sanes dosa teu teu dosa sama sekali. Teu Nabi Adam oge kitu, bahkan Nabi Adam mah Nabi Adam disebat nate iya dipohokeun sanes hilap. Sanes hilap dipohokeun we ku Allah. Eta mah tos sekan naon? Skenario saha? Tos skenario Allah dipohokeun we ku Allah. Tuluy iblis ka Nabi Adam susumpahan. Billahi wallahi tallahi Adam eta tangkal teh tangkal huldi ngaranna mun bahasa urang mah huldi teh naon kalanggeng kalanggengan lamun anjeun nuang kana buah eta tangkal anjeun bakal jadi malaikatna Allah anjeun bakal langgeng ibadah ka Allah anjeun bakal langgeng cicing di mana di surga kitu nya teh iblis bener. Huldi itu buah huldi. Padahal itu ayah di surga buah naon. Buah huldi. Leres. Anu namina buah huldi itu ayah. Hari di surga. Pada sadaya nage huldi. Nya. Di surga mah darul huldi. Tempat kalanggengan. Kanikmatan naon-naona. Nu ayah di surga mah langgeng. Ngan ayah bahasa tangkal huldi itu ayah. Aya nu nyebatkeun teh tangkal karom, aya nu nyebatkeun teh tangkal naon? Buhur pan seueur nya. Perkawis eta teh, perkawis tangkal nu dituang ku Nabi Adam teh. Ngan ceuk iblis, Adam eta teh tangkal huldi, tangkal kalanggengan. Lamun anjeun nuang kana buah eta tangkal, anjeun bakal langgeng teu eureun-eureun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Bakal jadi malaikatna Allah anu langgeng ibadah ka Allah, anjeun bakal langgeng cicing di mana? Di surga. Itu kusabab Nabi Adam teh jalmi ari jalmi mah hayawanun rokin, hayawan anu sok meningkat hayang naon? Ningkat hayang naek, hayang naek boga nafsu. Boga nafsu buah kahayang. Oke sok ningkat. Hayang karena ningkat. Nah itu leres. Nah dihilapkan oleh Allah sama sekali. Teu emut.
karena pangomat ngomati Allah wala taqroba hadis itu emot kadinya gitu. Oke, tino jantan istri dorongan istri kanaonan kami tahu kepincut kubuah eta tangka leres bisa nis dosa pan Nabi Adam tobat. Tobat na Nabi Adam teh, nangis na Nabi Adam 200 tahun. Nah, sababna numawi Nabi Adam tobat sampai ka 200 tahun. Supados harkat martabat darajat Nabi Adam teh terasa meningkat. Terus terasa naik. Nya pan aya tobat teh, aya tobat keur ngalengitkeun kana dosa, ngahapus kana dosa. Ya tobat keur ngalengitkeun kana naon? Naikkeun kana darajat. Ya tobat keur naikkeun kana darajat. Ari Nabi Adam ngaku berdosa, ngaku bobolokot ku dosa. Da seorang nabi. Nya, seorang nabi mah kitu. Beda jeung urang, pan urang mah enggak detik migawe kana dosa, asa tetuah teh dosa. Leres, mohon. Ari Nabi Adam seorang nabi, seorang rasul seliran Allah. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam anu maksum. Karaksa dijaga tina dosa. Sadayana para nabi mah para rasul, sadayana ge kitu, maksum sadayana. Oke. Okay. Leres. Wajib naon? Amanah, hifdzu dzahirihim wa bawatinihim minat talabbusi biman hayyin anhu walau nahya karohatin au hilafal au la sadayana oge para nabi mah diraksa dijaga ku Allah tina midama kana perkawis nu dilarang ku Allah sanajan bari larangan makruh atanapi hilaful au au la komo deui aya naon haram di para nabi teu aya di rasul aya haram makruh hilaful au la oge teu aya. Pada melan para nabi, para utusan, madairatun bainal wajibi wal mandub, berkisar antara wajib sareng naon sun sunat. Pada melan para utusan masadayana ge kitu, upami teu wajib sunat, upami teu sunat wajib. Mung Kanjeng Rasul mah aya gupiro ma taqaddama mi dzambihi wa ma ta'akhir. Aya jaminan deuh. Upama teh mah mungkin Kanjeng Rasul midamal kana dosa, tos aya jaminan dihampura dosa anu kumaha? Nu tos kalangkung sareng dosa anu bakal kapajeng. Kitu. Sajabina maksum teh aya jaminan gupiro lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhir. Tapi kumaha Kanjeng Rasul? Tobat Kanjeng Rasul maos istighfar setiap dintena tarakirang di 70 wangsulan. Pan kitu leres. Numawi Nabi Adam umangku dosa teh nya da anjeunna mah mulia atuh. Pada melan biasa-biasa kaluar ti jalmi anu mulia mah luar biasa. Pagawean anu biasa oge kaluar ti nu mulia mah goreng. Goreng dina mulia mah. Jadi eta bakatingku mulia na Nabi Adam we. Leres. Moho. Nabi Adam alaihi salam saparantos nuang kana buah naon? Huldi. Disiksa ku Allah supaya naik naon atuh darajat darajatna sehingga Nabi Adam teu tiasa pependak sareng istrina 100 tahun. Nabi Adam dilungsurkeun di mana? India. Babu Hawa dilungsurkeun di Jeddah. Patepang di mana? Di Eropa. Tos 100 tahun. Nabi Adam bakal tingku nyesel-nyesel nak. Tos nuang kana buah huldi. Angkehan aing jeuna mah pangan
ken anjeuna pangakuan anjeuna anjeuna teh dosa luar biasa dosa badan itu pangakuan anjeuna nepi ka anjeuna teu barang tuang teu barang leueut 40 dinten Nabi Adam teh teu barang tuang teu barang leueut kawas naon mayit hidup mayit naon mayit berjalan nya mohon teu barang tuang teu barang leueut 40 dinten nangisna Nabi Adam teh 200 tahun tobatna ka Allah. Bari maoskeun istighfar teh liren-liren. Aya istighfar Nabi Adam naon? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Sabaraha istighfar eta teh? 200. 200 tahun bari nangis. Bari nangis. Tak luar biasanya. Ada nabi mah kitu eta we geuningan Nabi Nuh alaihi salam ninggal kana anjing, hiji anjing. Anjing teh panonna sabaraha? Opat. Dina manah Nabi Nuh teh teu diucapkeun, teu diucapkeun. Eta anjing ku teu pantes. Panon sanaon-naon? Saopat-opat. Pek teh anjing teh bisa nyarita, hey Nuh. Pan kitu negor anjing ka saha? Ka Nabi Nuh. Kuring boga awak saperti kieu. Teu pernah mesen ka Allah. Lamun anjeun nyebutkeun teu pantes teh. Ngoreksi kana kaayaan kuring, ngoreksi ka kuring, kuring teu pernah pesen ka Allah Subhanahu wa taala, bahkan teu pernah pesen jadi anjing-anjing acan. Leres. Komodohi lamun anjeun protesna ka saha? Nyebutkeun teu pantes teh ka Allah, da kuring teh ciptaan Allah. Eta Nabi Adam Nabi Nuh reuasna. Nepi ka Nabi Nuh teu liren-liren sasambat ka Allah. Menta naon? Tobat menta pangampura ka Allah. Nepi ka pan disebutna ge Nuh. Nya. Nuh teh jalma anu teu liren-liren naon sasam? Sasambat ceurik. Menta naon? Pangampura tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Padahal dina mana ngan sajorelat teu pernah dinaon-naonkeun acan. Diucap-ucapkeun acan pan urang esok kitu nih. Ningali anu pikeun gila teh gila pati nana. Mana teh sok aya kitu nya? Ih gila ngan saliwat buru we istighfar. Tarabi Nuh mah istighfarna teh langsung teureun-eureun teu liren-liren nangis babi. Mun mawe disebut Nuh oge. Bahkan Nabi Adam alaihi salam tewantun nengakin pamenteuna ka luhur ka langit bakal tingku izin-izin aku Allah tungkul we sabaraha labina 300 tahun Nabi Adam 300 tahun tewantun nengakin pamenteuna ka langit tadi jawabna ku Allah Subhanahu wa taala ditampi tobatna Nabi Adam ku Allah Subhanahu wa taala tepatna dina kaping sasi kaping 10 Muharram nu disebat naon Asyura.